kedah maca tasmid anjeun li'atisin kajami anu bersin muslimin anu Islam hamidal ilah anu muji ka Allah anu maca hamdalah jami anu bersina maca hamdalah urang nu pingkeun maca hamdalah na jami nu bersin sae maca yarhamukallah maca tasmid maca yarhamukallah juga Allah ngarahmat ka anjeun gitu doakeun kanu bersih tak nu bersin datang sok aco-acoan hirup hasim hacuh di aco-aco teu maca hamdalah mah teu kedah urang maca yarhamukallah di aco-aco jalma nu ngaco bersin teh lain ban bersin teh tanda bakal ayana sesuatu anu terganggu dina organ manehna minimal bakal salesma biasa didoakeun ku urang yarhamukallah Gusti ngarahmat ka anjeun 3 kali bersih tanda-tanda bade flu biasa wabud sareng kedah nebihan anjeun ahi he dulur kaula wabud kedah nebihan anjeun ahi he dulur kaula an mufsidin dina perkara anu ngaruksak anjeun kudu nebihan dina perkara anu ngaruksak lah nyieun karuksakan wala tufsidu fil ardi teh akan lawan teu hak urang ngaruksak di muka bumi sabab Allah ngabereskeun ieu bumi wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha saparantos beresna ieu tatanan bumi jalma kan di laut ngaruksak di darat ngaruksak ketika terjadi pencemaran udara pencemaran air pencemaran tanah anu kalakuan jalma doharul fasad fil barri wal bahri bima kasabat aydina kerusakan di bumi kerusakan di daratan dan di lautan saur Allah eta teh bima kasabat aydina karena perbuatan manusia tapi jalmi aya aktivis lingkungan yang saja margi kepentingan anak incu urang kapayuna lamun ayeuna bumi na tos rusak caina geus tercemar incu-incu urang anak urang ke bade kumaha mencari air bersih sebetulna nama jalmi teh tos gaduh karakter berbuat kerusakan takdir malaikat oge ketika Allah bade midamel makhluk nu disebut manusia malaikat tumaros ka Allah keberatan ka Allah ataj'alu fiha mayyufsidu fiha wa yasfikud dima malaikat teh itu ngadawuhna ka Allah ketika Allah ngadawuhkeun inni ja'ilun fil ardi khalifah hei malaikat inni ja'ilun fil ardi khalifah aku akan membuat khalifah di muka bumi malaikat ngadawuh ka Allah ataj'alu fiha ya Allah apakah engkau akan menjadikan di muka bumi mayyufsidu fiha makhluk yang akan berbuat kerusakan di bumi wa yasfikud dima dan menumpahkan darah penuh dengan peperangan permusuhan sampai darah berceceran terus itu Al-Quran tak lamun di dunia ucap ceretrot getih jalema pasea ketika menumpahkan darah lain ke malah lain dia jalema mah bakal permusuhan pertumpahan darah ningali anak ningali salah ningali pamajikan ningali dulur kan kekerasan demi kekerasan tuh selalu dipertontonkan di dunia kayak salah ngabunuh pamajikanana karena cemburu pamajikan anu nyieun perbuatan nyilakakeun ka salaki bapak ka anak anak ka bapak tak kaget wabud ahi an mufsidin wabud kedah nebihan anjeun ahi he dulur kaula an mufsidin tina karuksakan la tudlam maka
moal didolim anjeun atos anjeun moal didolimi lamun anjeun ngaduakeun ka batur maca tasbih oge nebihan anu ngaruksak anu sidin tina perkara anu ngaruksak. Dakaro parantos nyarioskeun saha an-nabi anu nganadongkeun ieu kitab fi hadal baiti dina ieu bait syu'bataini dua cabang iman. Aya dua cabang keimanan kaum muslimin muslimat dina ieu bait. Payuqalu maka dicarioskeun ala tartibi mamaro kalawan urutan tartib mamaro anu parantos kalangkung wasubatul khomisatu wasituna ari cabang iman nu kagenep 65 tasmitul atisi maca tasmid kajalmi anu bersin atis wa tasmid ari tasmid bisin ngawasin tasmid al mujamah anu dititikan sin anu dititikan tasmid wa ari tasmid teh ayyuqala ngucapkeun lil atisi kajalmi anu bersin yarhamukallah laqad yarhamukallah lamun kapamegat nu bersin yarhamuka mun istri mah yarhamukillah istri bersin ku pamegat di doakeunana yarhamukillah tanapi ku istri deui istri bersin ku istri deui dijawab yarhamukillah nabi Allah ditanya kan wa huwa ariya laqad yarhamukallah teh ad-du'a'u ngaduakeun lahu kajalmi nu bersih bis salamah kalawan salamet anis sawamiti tina pirang-pirang musibah sebut tasmid teh sawamit jamakna naon sawamit teh ayil masaib tegasna kalawan musibah masaib bakal aya musibah geus bersin teh minimal perlu tak didoakeun muga-muga sing dirahmat ku Allah tong aya kanyeri kapeuli saeusna anjeun bersin sanajan gampil hayang bersin mah colokan we irung teh ku rambut pek haj atawa itu ngamel sambel wah sambel naon eta teh sok panas kana parang teh betarasinya kenyamel waduh hasil angmungna au bisin al muhmalah atanapi sawamit lamun nangosin tanpa titik wa huwa nyaeta ad-du'a'u ngaduakeun lau kasih jalma bi baqai simtihi kalawan tetep kaayaanana hayatihi tegasna kaayaanana kamakana seperti perkara kabuktosan li annal atisa karena saestuna jalmi li annal atosa saestuna jalmi anu bersin rubbama kana bisa terjadi kabuktian rubbama kana bisa jadi bukti sababan jadi sabab litak wijil unuk karena tegangna unuk teh unuk tak unuk jadi urat-urat teh di dieu tetapi nyaman tegang ketegangan dina unuk walika kolam ada usaha Al-Ghazali Imam Ghazali fayaqulu maka kedah mengucap alladhi yusammituhu ajami bersin kajami anu ngaduakeun tadi urang misalnya anu bersin mana bersin hacu alhamdulillahirabbil alamin mungkinna ucapkeun ya hamdallah oke jalmi anu didoakeun ku jalmi nu bersin maca deui yahdi kumullah dawan Imam Ghazali fayaqulu alladhi yusammituhu yarhamukallah wa yuraddu jeung kedah ngajawab alaika eta jalma saha al atisu jalmi anu bersin fayaqulu maka kudu ngucap yahdi kumullah wa yuslihu balakum laqad yahdi kumullah wa yuslihu balakum yahdikumullah teh mugi maparin hidayah ka aranjeun saha Allah
wa yuslihu jeung mugi ngabereskeun Gusti Allah balakum kana kaayaan hatean anjeun. Itu dina Islam bersin oge jadi sabab silih doa. Tapi kenging diheureukeun pergaulan Islam. Wa an Ibnu Mas'udin jeung katampi dina hadis ti Ibnu Mas'ud kala ngadawu Ibnu Mas'ud kana kabuktosan saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna ngawurukan Rasul ka urang sadaya. Yakunu ngadawu Rasul ida atau saahadukum di mana bersin salah sahiji aranjeun falyaqul maka kedah maca alhamdulillahirabbil alamin. Laqad alhamdulillahirabbil yaqola di mana ngucap jami anu bersin dalika kana eta laqad alhamdulillah falyaqul maka kedah maca kedah ngucap man indahu jami nu sagigireun jami nu bersin yarhamukallah laqad yarhamukallah. Faida qalu di mana maca eta nu kabeh dari kana eta bacaan kana eta doa falyaqul maka kedah maca yaghfirullahu li walakum laqad yaghfirullahu li walakum. Biasa yaghfirullahu li walakum biasa oge yahdikumullah wa yuslihu balakum. Jadi jawabannya banyak. Syukur kana hadis mana yang dibaca. Pilihan kan Islam pilihan, agama pilihan. Islam teh ajaran yang bisa dipilih. Seperti orang dina sholat misalnya bisa mengucapkan sami Allahu liman hamidah Rabbana lakal hamdu milkus samawati wa milul ardi wa milul masyikat ya sauge sami Allahu liman hamidah Rabbana lakal hamdu mil as samawati wa mil al ardi wa mil anasita min sayin ba'du. Badai mil samawati mangga, badai mil as samawati mangga. Dua-duanya itu menyalahi tata bahasa Arab, menyalahi aturan kaidah bahasa Arab. Wasamit jeung maca tasmid saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atisan kajami anu bersih. Walam yusmit akhor. Teras maca tasmid akhor anu sejen. Pasa'alahu teras naros Rasul kaita jauh andalika tina teu maca tasmid faqala maka ngadawuh Kangjeng Nabi innahu saestuna eta jalma anu bersin hamidallah tos muji ka Allah wa antari anjeun sakata jempek cicing nah cenah sawu Nabi lamun anjeun nguping jalmi nu bersin maca hamdalah haik anjeun teu nimrung teu maca tasmid wa anta sakat kan kaget nah ente kitu wa anta sakata maka perlu dijawab alhamdulillahirabbil alamin yarhamukallah yahdikumullah wa yuslihu balakum. Ya interaksi sosial silih doa umat Islam umat anu kul doa lain kul video segala di video ke dahar video hari doa nanti di video yang harupan baso na di video bari manehna dengan doa do celebok we padahal mah bacaan doanya dulu baru diperlihatkan kirimkeun ke babaturan yen urang keur aya di tempat barang dahar di tempat baso supaya kabital batur bakal hayang tadi faqaulun nadim ari pidauna nadim hamidal ilah lapad hamidal ilah isyaratun jantan isyarah ila anna syarqat tasmid kana yang saestuna syarat maca tasmid hamidal atis muji na jalmi anu bersih disyaratkeun urang ngajawab kan bersin teh maca yarhamukallah kata Nabi yarhamukillah lamun bersina maca hamdalah muji ka Allah ari ngabeteng ada teu ngarti urang teu maca hamdalah urang teu disunah maca
ya kamu Allah sing ngarti cicing mana itu maca ya ramu Allah kan mana lagi itu maca hamdalah hamidal wa yustaratu jeung disyaratkeun aya deui ala yakuna ulah kabuktosan al atis jalmi bersih teh bipilih ku pagaweanana bi ayasima seperti ngambek da roihatin kanu ngabogaan rasa ambek payati sutuluy manehna bersih teh kenging dihajakeun bersihna dak manehna hayang maca hamdalah loba jadi colokan irungna hacuh alhamdulillah jawab deui ku baturna ya ramukallah ya dikumullah colok deui ku manehna irungna teh hacuh alhamdulillah atuh meunang dihajakeun kitu mah ari sengaja ku manehna mah lain sabipilih ieu mah spontan jalmi nu bersin karena spontan lain karena manehna ngambek sesuatu nu matak jadi bersih gitu. Syarat nu kadua kenging haja-haja kawas kitu dan ieu mah sanes perbuatan anu sengaja bersin eta mah bersin anu memang manehna geus teu kuat ngambek kana eta nepi ka bersih. Pakama apa dahu Sayyiduna Yusuf As-Sambalawini sakumaha nu didawukeun ku Syekh Yusuf Sambalawini bisa oge Yusuf Sambalawini biasa oge Yusuf Simbilawini wasubatu sadisatu wasituna ari cabang iman anu kagenep 10 genep al-bu'du nyaeta nebihan an kulli mufsidin tina sadaya kahancuran kayak sadaya karuksakan kurang kedah nebihan tina sadaya perkara nu ngaruksak min kafirin hati jalma kafir wa mubtadiin jeung jalmi ahli bid'ah tukang nyieun-nyieun kalakuan pada melan daya contoh ti nabi ahli bid'ah wa man jeung ti jalma yasduru anu kaluar minu eta jalma al kabair pagawean dosa gede urang kedah nebihan tina perbuatan jalma-jalma sok migawe dosa gede aya ning jalma nu sok nganyeri ka inung bapa dosa gede jalma musyrik tukang maling tukang mabok tukang cina jalma-jalma nu migawe dosa gede teh tong dideuketan urang al-bu'du jauhi ku urang wa min dalika jeung tina sapalihna ngajauhan tina karuksakan al-firar minal fitan nyaeta mabur tina fitnah cobaan-cobaan fitan ieu teh mata teu pihadeun ceuk urang terus menjauh ti manehna kita ke tempat eta al-firar minal fitan biddin mabur tina fitnah biddini sabab agama dipertahankan jadi dia teh jika nama moal pikeunahun teu aya kamaslahatan ke agama urang ngajauhan sami wae al-bu'd wal hijrah min daril kufar ila daril islam oge pindah hijrah tidak di tempat daerah-daerah jalma kafir mayoritas jalma kafir ila daril islam ka daerah anu banyak mayoritas Islam urang pun bisa pindah abdi mah di Papua mah teu kuat udah keluarga abdi we nu salat teh bisa salat Jumaah teu bisa puasa dikepung wae ku jalma kafir pindah ka daerah anu banyak Islam paman saha jalma lam yakdir anu teu bisa ala idhari din kana nembongkeun agama fi baladihi di hiji nagara di hiji kampung di hiji lembur bisa babil fitani kusabab fitnah wajaba wajib alaika eta jalma al hijratu pindah ila baldatin ka hiji daerah yumkinu anu bisa idharuddin ngadohirkeun agama fi di eta balad di eta baldah di eta nagara di eta kampung di eta kota amun urang tertekan hirup bisa ibadah di hiji tempat pindah we ke tempat anu di eta tempat mah kemungkinan ibadahnya terbuka bebas diamankan ke negara dijamin ke undang-undang enak kok di Indonesia mah tuh aya daerah anu kurang bisa diintimidasi dari sisi agama najan di Papua bisa orang Papua teu ngagam karena geus bineka tunggal ika teh
beda memang di agama, suku, bangsa, tapi orang bisa berdampingan hidup sebagai warga negara Indonesia. Jasa para penentu kebijakan di zaman bahula, di zaman kemerdekaan. Untuk ayat undang-undang didamel berbagai etnis bahula sebagai Undang-Undang Dasar 45A Indonesia kacau. Tak kurang bersyukur ke para pejuang lain pejuang maut karena di medan perang melawan Belanda, tapi pejuang penentu kebijakan ketika aman negara orang Indonesia. Alin qadarot yang namun mampu si jalma ala idharihi karena nembongkeun siar agama. Kumaha lamun di tempat eta teh urang mah mereketkeun maneh we najan loba ditekan oleh cicing we di daerah eta. Bari teu bisa midamel kebebasan ibadah ge. Fatarkul hijrah afdal. Henteu pindah afdalu langkung sae. Namun urang kuat tahan banting cicing di lembut batur tukang Cina tukang mabok. Tapi urang mah teu daek teu kabawa teu mabok teu Cina. Cicing we di tempat eta. Lamun urang terpindah tina hiji tempat fitnah tina agama itu lebih utama. Kawas urang berteman di jama tara puasa tara sholat, tapi manehanana kuat banting ketika bawa itu lebih gede pahala. Punya tetangga tara sholat tara puasa, tapi urang ketika bawa ke tetangga nu kitu itu lebih afdol ibadah urang daripada urang hidup di lingkungan garotol. Gartol ge pantes di tempat eta mah dan kabeh lingkunganna jalemana gartol. Tapi lamun getol di tempat maksiat, wah luar biasa. Geus mitah aya dai unsur asup ka tempat-tempat WTS, tempat-tempat pelacuran. Mana aya dengan daek ceramah di tempat pelacur. Geus mitah sanggup berdakwah di depan mereka dan mereka mengikuti pengajian. Kami Gus Mita mantan-mantan pelacur, mantan-mantan germo bukan hebat nginsapkeun jalma maksiat. Harinya insapkeun jalma nu geus insap mah nu geus getol geus saeutik pahalana geus nyaho budakna ge pinter. Kayak urang ngajar nu pinter tantangan jeung berat na ngajar teh eueuh da pinter budak. Tapi lamun ngajar budak bodoh wah gede ganjaranna. Ini itu bisa tenyahohu ketika orang tekun ngajar untuk mengeluh lebih gede ganjarannya. Kenyataan ayeuna kan sekolah-sekolah itu dipilih sekolah unggulan. Anu unggulan teh budakna geus pinter, lain guruna pinter. Budakna geus pinter. Kita usahakan kepengin mengeluh ketika mendapatkan tantangan lebih berat. Sok anu asal itu bisa sing jadi bisa, itulah perjuangan yang paling utama. Butuh Islam sing jadi Islam kan hebat, butuh getol jadi getol hebat. Urang lain hayang minang we budakna geus bersih, budakna geus pinter, terus diajari ku urang kan teu lila ngajari pinter. Saeutik ganjaranna ge da geus tegaduh perjuangan berat. Lamun terpindah di hiji tempat sehingga orang mampu berjuang di atas tempat ngadohirkeun agama itu lebih utama afdol. Wa amma ida qadar anapun dimana mampu si jalma alal kuwati tina kakuatanana fi baladihi di eta kota awil iktijal kata nabi menghindar iktijal ijlah pindah wakana jika butosana bihaisu lau hajiron lamun sakira-kira manehna pindah sorot jadi mau diuhu tempat naik jalma daru harbin tempat peperangan kal iqamatu maka ari cicing di atas tempat wajibatun wajib kama apa dahur romli sakuma pidahuna imam romli di umdatir robi dina kitab umdatur robi kurang lebih namun kurang pindah di atas tempat tempat yang dipindahan itu bakal jadi tempat pertumpahan darah dan harbin tempat permusuhan orang teh cicing di atas tempat itu lebih bagus daripada pindah ke tempat sejen itu bakal menimbulkan perpecahan atau menghindar dengan berbagai
kemungkinan anu lebih madarat, lebih bahaya. Namun orang pindah ke tempat itu bakal lebih kacau. Dicicingan itu orang tempat itu supaya ke aya kekacauan di eta tempat. Wah itu lebih utama. Tong ka mana-mana cicing di eta tempat. Kulo dawuhkeun ku Imam Romli di kitab Umdatul Romli. Wa qala Daud Imam Ibnul Imad layan bagi teperiogi tepenting te alus lil insani ka manusia naon al julusu calik berteman ila fasikin kajami fasik. Usaha hiji jalma berteman di jalma fasik, jalma nu sok wani digawe dosa. Jalma eta mah loba hakna tibatan alusna tibatan taat. Penting di anahu saestuna eta jalma insalima lamun salamet an musyarakatihi tina ngabarengan jalma fasik fil ismi dina dosa lam yuslim tapi mual salamet minat taqalluqi tina berakhlak diba di akhlakihi kusaparin akhlakna jalma fasik. Urang kepengen berteman jeung jalmi fasik sanajan urang henteu kakeunaan fasik henteu ketepaan ku sifat fasikna tapi akhlakna jalma fasik bakal aya anu nempel di diri urang. Tadi berteman di jalma teh rupi-rupi sanajan urang henteu nepi ka ninggalkeun pada melansai urang ku berteman jeung jalma fasik tapi aya sakedik-kedikna sifat jalma fasik nu bakal nepak ka urang itu berakhlak berteman kalau julus mungkin urang ge buka salaki, cara sholat, cara puasa. Sanaos kurang tetep sok sholat, sok puasa. Aya kemungkinan salaki nu tara sholat teh nepakeun akhlak teu benerna ka urang. Lambat launa tepak ka urang. Itu dina penjelasanana para ulama dawuhan Imam Ibnul Imad aya wae pengaruh. Fa innat tibaa karena saestuna karakter tiba watak fa innat tibaa saestuna watak yasruku sok menular sok maling indal ijtimai dina waktu berkumpul min haitsu la yaskurul insan bari manusia tidak merasakan perubahan jalmi sehat gaul jeung jalmi budung sanaos urang naon menghindar di manehna dina eta sifat buduk sanajan urang berusaha supaya teu buduk tapi ari gaulna jeung nu buduk mah sok aya bae ngaruhna tepakna hiji waktu bakal tak terduga urang bakal katepaan ku sifat eta fa inna tiba ayasruku min haitsu la yaskurul insan bari teu aya teu karasa di jalema aya bae. Qala Allah Ta'ala ngadawa Allah Ta'ala kul ya'mal ala syakilati kul carioskeun ku anjeun qala dawuhan Allah Allah ngadawa Gusti Allah kul ya'mal ala syakilati kul carioskeun ku anjeun kullun masing-masing ya'malu bakal berbuat ala syakilatihi sesuai sareng perjalanan kesulitan hidup atau pergaulanan berbuat sesuai dengan apa yang dia pergaul sadayana bakal merasakan akibat dari pergaulannya gitu maksudnya. Aya kullu wahidin tegasna tiap-tiap saurang tiap-tiap hiji jalma yakmalu beramal ala tariqi masyakilihi dengan perjalanan kehidupan yang digaulinya wa mukhalatihi sami anu nyamperan kaeta jalmi bisa kabeh jalmi bakal gaduh resiko dari apa yang ia gauli dari apa yang ia dekat bojo kawas itu gaduh salaki kawas itu
lambat laun bakal aya wae kababawana kata Nabi bakal aya akibat kawas ieu urang unggal dinten teh udah jadikan teman hidup teh peso karena urang mah tukang suksak siksi aya kemungkinan teh hiji waktu kasebit ku peso urang aya supir unggal dinten nyekelan supir jadi supir aya kemungkinan teh hiji waktu manehna tabrakan atau nanti pagris di urusannya ada kemungkinan aya unggal dinten manehna kana motor mungkin wae manehna mengalami pereset ban atau kempes ban mobil atau ban motor. Kata kan alat yang ia bawa bisa menjadi madarat ke maneh ngajan teu tabrakan aya kemungkinan kacugak ban mobil ban motor akhirna manehna nguseuy ngomean sapopoe aya jami unggal dinten ngaduk nemok aya kemungkinan manehna ketika ngaprotkeun ka aduk manehna kapilukeunnan ku aduk sok akan nanti jami aya dina ketinggian hiji waktu mah manehna rabrak mungkin tawa unggal poe manehna gaul di dinya we ulin teh hanapeun tangkal kalapa aya kemungkinan potensi manehna katingal kalapa aya tadi disebut perjalanan jami kadang-kadang mautna aya dengan lingkungan sebab manehna lingkungan di laut pasti mautna teh diglegleg misalna ku laut atau parahu nampung katebak ombak paeh maneh dina lingkungan kumaha sadayana berpotensi kamu mengalami nasib karena pergaulan dengan apa yang ada di sekitarnya urang gagabah ieu teh pandemi teh ada wabah teh ada tapi orang sok tahu wabah musibah corona maut manehna ku corona padahal dia tidak percaya itu sebetulnya nama yakmal ala syakila kurang tidak bergaul sesuai dengan metode yang dilakukan supaya seorang selamat ini misalnya pakai masker, divaksin, cuci tangan dan lain-lain. Wakalan ada usaha asairu penyair anil mar'i tentang hiji jalma la tas'al ulah naros anjeun anil mar'i tentang hiji jalma latas al tong naros anjeun wasal jeung pek naros anjeun an qarinihi tinu ngabaturan ka eta jalma ulah naros ka hiji jalma kana pribadina lamun bade sok taroskeun ka babaturanana itu maksudna lamun urang naros ka pribadina jalmi mah tara jujur kadang-kadang sok disumbut-sumbut tapi lamun urang naroskeun ka babaturanana ka babaturanna dibolekerkeun urang teh dicenrekeun dibenteskeun weuh nu disumbut-sumbut da kubu ge babaturanana hati pribadi jalmi inget saat terbuka hiji jalmi aya mah urusan privasi manehna nu moal dibejakeun nu dikakerangeun manehna moal dibejakeun tapi lamun ka babaturanana mah Bang ulah kasih eta mah awakna loba ulah budung lagi kalalehe nabi sapi lagi da barulah budung ka dibejakeun ka gorengan ulah kasih eta si eta mah lamun sarehna sok ngompol atawa sok ngorok sok perek kita sieun sia sok ngadahkeun si eta mah lamun sareh ku babaturan dibejakeun kayak lamun urang ditanya ku kamu urang sok ngadahkeun karak cek urang tapi lamun cek ka babaturan malah aya nu sumbut-sumbut pas dibejakeun ka era urang pakullu qarinin ari tiap-tiap anu ngabaturan anu ngabarengan anu bersahabat qarin pakullu qarinin ari sakur-sakur anu ngabarengan bil muqarini kanu dibarenganana yak tadi eta sok nurut barengan jeung nu ngabarengan jeung nu dibarengan eta teh kan saruangan teh tak lamun urang yang perang pribadi hiji jalma tong naroskeun ka pribadi hiji babaturan si eta mah jadi sobatna teh barudak dan tol ngumpul langsung urang pasti mana lagi halus
dan moal mungkin nu goreng nah hiji jeung nu alus pasti berteman jeung nu alus deui saya mah ahli ibadah buktina babarengan aja itu kang sholat itu teh kapami amun maneh nyangan hiji lalaki eta teh lalaki sae anu pinter tinggal babaturan itu di kabogoh urang teh babaturan di parato para rabo para sholat moal jauh kabogoh urang plastik tetap dengan siapa dia berteman atau ngaruskeun ka kabogoh mun urang teu apal da jauh urang biasa menyelidiki melalui siapa tetangga yang terdekat dari orang itu sebelum orang istihoroh ulah karena manehna kasep belum tentu dan cangkaan itu manehna beunghar teh karena bobogaan manehna kan bobogaan kolot ke ahli waris teh loba jadi ahli waris lain main awun kepengin pas kamaran teh jadi ingat untuk mencari seseorang untuk mengetahui kepribadian seseorang maka lihatlah teman-temannya seperti kumaha babaturan wa makna hadal bait ari maknana ieu bait innaka saestuna anjeun idza aradta di mana mikahoyong anjeun ma'rifatal insani kana nganyahokeun pribadina jalma pala tas'al maka ulah naros anjeun anhu tiata jalma lamun anjeun hoyong apal pribadina hiji jalma tong naroskeun ka jalma eta wandur sareng kedah ningal anjeun ilaman ka jalma yuqalituhu anu ngabarengan ka eta jalma lihatna teman-temannya fa innahu saestuna eta jalma yakmalu sok beramal bitori kotihi kalawan batur hirupna eta jalma perjalanan hidupna eta jalma teh moal jauh jeung kelompokna bukan sama mesti tos kitu mata disebutkeun dina hiji katerangan mah arruhu junudun mujannada pribadi jeung ruhna jalema teh seperti tentara anu berkelompok berregu aya batalion ieu teh terus satu grup satu paket gitu kan di yakmal bitori koti inta parantos rengse pidauna eta nadim faqaulun nadim ari dawuhanana nadim li'atisin lapat li'atisin bihada fitanwini kalawan dibuang tanwin lil wajni karena wajan syiir wajan nadong wa qauluhu hamidal ilah ari pidauna nadim lapat hamidal ilah bisukunil ha disukunkeun hakna wa tadyilin sareng tadyil li annahu karena saestuna eta hamidal ilah li annahu karena saestuna yajibu wajib itu naon maddul lami manjangkeun lam hamidal ilah timis lihada dina seperti ieu wa qaulu ari pidauna nadim akhi lapad ahi teh munada eta teh munada kudipa anu dibuang minhu tina lapad ahi harfun nida harap nidana dalam dek dibuktikeun ma wabud ya ahi gitu wabud ya ahi tapi dibuang harap nidana jadi ditetapkeun munadana wa qaulu ari dawuhana dim la tudlamu lapad la tudlamu bil bina ilil majhuli nanggo fi'il mudhari bina majhul la tudlamu ae tegesna in farorta lamun nebihan anjeun an mufsidin tina midamel karuksakan pa anta maka anjeun salimun bakal salamet minal fitani tina fitnah wala yudlimuka jeung wala yudlimuka jeung moal ngadolim ka anjeun saha ahadun saurang oge lamun urang taranyieun karuksakan moal aya nu nyeri ka urang tapi lamun urang sok nyieun karuksakan maka bakal aya nu ngadolim ka urang sok we saksakeun urang ngarobah-robah pabogaan batur pasti tu batur diincar urang dicari-cari bakal minta perhitungan di urang karena urang nyieun karuksakan qala nadim